Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, berputarna waktu dipandu ku planet matahari jeung bulan, ternyata teu karasa urang geus aya di penghujung bulan Jumadil Akhir. Tinggal sababaraha poe deui urang memasuki bulan Rajab. Rajab eta dijuluki ku Kanjeng Nabi ti Allah, ialah disebut Rajab Masyahrul Syahrullahil Asom. Bulan Rajab teh bulan Allah Al-Asom anu tuli. Nomor kedua sabada Rajab engke bulan Sya'ban, Kanjeng Nabi nyebutkeun As-Sya'ban Sya'ban Syahri, bulan Sya'ban bulan kula. Engke Ramadan Syahrul Ramadan Syahru ummati, bulan Ramadan bulan umat kula. Jadi ngarentet tilu syahrullah, bulan Rajab bulan Allah, Sya'ban syahri bulan Kanjeng Nabi, Ramadan syahru ummati bulan urang. Dina bulan Rajab teh numantak disebut Syahrullah Al-Asom, hartina torek. Allah nanya ka bulan Rajab, "Hei Rajab, kaifa kumaha manusa-manusa di jero bulan anjing? A yuhibbunak, apakah rares ka anjeun? Ya budunak, apakah araribadah di jero bulan anjeun? Kumaha coba laporan Rajab, manusia di jero bulan anjeun raresep henteu ibadah coba? Bulan Rajab cicing bae, sebab nyana neuleu di citra loba anu teu puguh. Maju di BSD loba nu teu puguh. Waduh, Rajab pura-pura teu gadeng. Rajab, kula kuma coba laporan di jero bulan mana ieu jelema raresepeun ibadah, apakah henteu? Cicing bae bulan Rajab. Cicing bae. Mantap cicing bae pan nyana nyahoeun. Caleg nyararogo. Kiai pandisarogo. Cak Rajab ngajawab na kumaha. Sebab boro-boro nu teu nyaho ka hukum, nu nyaho ka hukum na ge kos kitu bangun. Lah aing maning ulah ngajawab. Pinter ta Rajab. Rajab, lapor coba kumaha. Nu kadeuleu ku abdi mah Gusti jelema araribadah jakabeh bagus. Lapor ada hebat Rajab nu bagus-bagus bae. Di kulon sakulon ibadah kabeh Gusti. Wetan sawetan ibadah kabeh. Kidul, komo urang kidul mah geus. Ibadah kaler. Komo urang kaler. Ieu mah kabeh ibadah. Nah, cak Rajab laporkeun bagus-bagusna bae.
ya nu jorena belah tadi laporkeun ka Gusti Mama Awun ning ieu cenah. Laporan nu bagus, bagus raja geus pokona mah. Jadi nu kadeuleu ku maneh ieu baragus ka bagus kan. Gas. Pokona jeung Gusti Allah aing mah sesuai jeung laporan bae. Cek mana bararagus, raresep, ibadah, gas, aing manges moal ngadengek kanu masyiat bah. Gas, aing manet ngura dengek na kanu ibadah bah. Gas, diampura kuing, wah bah. Masya Allah. Ula wakamin lah itu. Aduh. Tak itulah orang bunga numentak dijuluki nak bulan Rajab eta Syahrullah al-Asab, masya Allah. Tapi nu jelas orang hatur nuhun jasa ka Gusti Allah sehingga Allah nong torekin muncara nong torekin. Kajelema jelema nu maksiat di jero bulan Rajab nu diperhatikeun nu ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Panjang urang sok dibahas ieu mah geus teu kudu, nu penting iraha kieu tanggal hijina. Tanggal hijina menurut hisab qat'i sulam munairin jatuh pada hari Rabu. Aya nu ngitung batur di luar sulam munairen Kemis sarua bae. Dek poe Rebo mangga nanggalkeunana, dek poe Kemis geh mangga. Kiai poe naon cenah? Ulah sok nanya aing atus ya. Nanya ongkoh nuturkeun teu. Itu cerita banyak nanya bayi nuturkan mah kumakula hoho kumasya bahaya tutang. Itu kulata yang dituturkan ima sekadar nyaritakan bahwa tanggal hijina kula mah dek nurutan ulama bah. Setanggung bobolokot nuturkan ulama mual nutur-nutur kapitungan Amerika Inggris mual kajen aing mah. Dek nuturkeun satungtung aya ulama anu bisa dituturkeun geus hirup aeh dek nuturkeun ulama lantaran meunang tikang jeung Nabi geus wae dipokeun geus moal milu-milu kaitungan Yahudi-Yahudi Nasrani beres geus kitu di akhirat pasti jasa geus salamat. Lain amin sih nutur gendaran ter. Amin amin. Ayo cerita sorangan. Enggak sih nutur ulama. Ya. Palak ulama tu maka palak Yahudi. Enggak sih sakit tu. Hese hese amat sih. Ayo nutanggung jawab. Ayah Yahudi mau bertepuk tangan jawab di akhirat dat. Kalau dia talutur kan. Masya Allah, tebentak mata hati kiai mun teu nuturkeun ulama, mantak pareun sinarna. Kiai bae geus tuturkeun. Ya Yahudi ku aya geus los jang sia aing moal, tanggung moal kebel deui ge paeh aing tanggung aing kitu kuduna teh. Jadi yakin. Ye jeung tolak tilu meunang ulama bantut teh mah. Salak tilu jadi hiji mah aing mah dikuturkeun ulamun muantep bae tilu-tilu. Ye jere ge bae mah bertentangan. Ye tu aing mah teu maksud bertentangan. Sia-sia aing-aing nanyakeun ka aing tolak tilu-tilu. Cenah tilu. Batur mah lo ka ditu ka batur sia nanyakeunana bolon moal jeruk teu naon teu. Pajar aing-aing jeruk. Jadi dipolkeun geus lantaran kurang titah nuturkeun ge ulama, ulamana ulama nu bener-bener tanpa terkontaminasi ku partai, tanpa terkontaminasi ku organisasi.
ulah kiai berbar teh sanu ngulah jadi ngan teu ka organisasi di itu sanu ngulah mana teh nang ngomong gitu jadi aing main bae. Tak sudah urusan organisasi atau urusan kemaslahatan zohir, urusan ibadah itu tetap baik ke Gusti Allah. Ayat hitung itu karena ta'assub. Jadi tanggal hijina Rebo geus lamun endek puasa lontaran gua de jasa ganjaranana. Sabarapa cenah kieu ulah sabulan ulah sabulan mah Ramadan. Ieu mah lain bulan Ramadan Rajab teu kudu sabulan. Sabaraha tuh 27 poe. Tere ka sabulan. Ulah tetep ulah sabulan ulah. Lamun endek 27 mundek diliwatkeun 35 terserah tanek pilih nu mana ente cek ente aing mah nu 35 lobat teuing 27 hampir sebulan lah kumaha aing bae los teu kuat cenah kieu jam 5 digawe di pabrik atawa abdi menyupir atawa abdi di kantor ya teu kudu 27 asal ngagungkeun we cukup 25 le turun leseutik awat jeung hay teu kuat mah geus we atuh 23 tah rada deres 2 hiji nu ganjil-ganjil baik 17 15 tah beki turun bahasa anak ngeunaheun 7 tah rada deureus 7 5 asal 5 ge cenah kieu masih berat kana 3 3 ge asana coba-coba kieu ya sapoe sapoe ge sakuatna. Maksud sakuatna teh kieu deuk sampai ka magrib samagrib atuh datang alhamdulillah sapoe berarti acri beunteu kuat datang ka jam 4 bae. Allah Maha Uninga urang bawa urang teu kuat geus. Asa jam 4 ge cenah kieu teu kuat jam 2. Jam 2 bahasa halang ya. Niat orang puasa Rajab malam Rebo sakuatna bae Gusti kuat teh jam 2 bae. Asalnya cari jam 2 ge kikilitrikan amati. Ya jam 10 niat puasa Rajab sakuatna kuat teh datang ke jam 10 sahurna mah sahur loba biasa penting na ngahudangkeun majikan ngahudangkeun anak sahur biasa. Ternyata ngan datang ke jam 8 aja ya tukang uduk liwat diheureunkeun gue ya cek pak majikan naon teu kaji diuduk lah tentu penting sahur rek nah sakuat aja cek ya ge sakuat terus ke jam 8 ayo berat gak dahar uduk dah 2 piring deh Masya Allah terserah dek datang ke jam sabaraha kuat puasa Rajab puasa sunnah ya atau dibalik tipeting tesaur ya otomatis teniat puer boteh datang ke jam 10 11 12 can ngadahar nanau ye kau beneran ya ngadahar uduk ente bubur ente lepet ente nginungi encan ngarokon ente jam 12 niat puasa urang ti jam 12 niat asal can ngadaharna naon babari puasa geus barang datang ke jam 3 can ngadaharna naon naik ti isuk ye geus lah deuk mulai puasa jam 3 niat abdi puasa Rajab niat abdi puasa ieu Gusti alhamdulillah diinget-inget tadi jam 7 ngopi ja ngopi tak bagus rada pikun meren saya
teh jadi atuh geus kopi heula mah. Mun can kadar naon niat jadi. Rebo hisab qati menang 2 darjah hampir 2 darjah setengah. Ku hisab qati sulam dijadikeun lantaran buktina unggal 2 darjah leuwih ru'yat. Nu dimaksud darjah-darjah teh ya, jangka deuleu bulan. Geus sababaraha kali di zaman Ki Junay di Tangerang nu tatadina 8 darjah laporlah ke Kiai Mansur. Ternyata cekianna kula hasilna 5 darjah jangka deuleu bulan turun deui. Ternyata hasilna kula 3 darjah jangka deuleu bulan turun. Ternyata 2 darjah leuwih seutik gitu. Wah, dipatek ku Ki Mansur 2 darjah. Buktikeun ku ari atuh ja ulah pagedrugbat. Ulah mempertahankeun darjah-darjah eta mah ja jang itungan buktikeun di lapangan ku ahlina. Eta mah jang sakadar utang itung dibuktikeun di lapangan. Sok buktikeun di Sukabumi nu ahli. Buktikeun di Cakung nu ahli. Baheula bae di kebon jeruk aya nu ahli ru'yatna. Ternyata masih kadeuleu. Deudeuk kumaha deui teu kudu dipermasalahkeun. Jam maksudna kadeuleu bulan. Jadi pertahankeun henteu kudu 7, kudu 6, kudu 3. Pokona 2 mah ulah. Atuh sabodo ngan buktina kadeuleu maqasidna, maqasid mun nyeun imah ulah kabocoran, ulah kapanasan, kakentengan angeus teh imah. Sana jan candi cat. Candi jandela angeus. Tujuanana ulah kabocoran, ulah kapanasan. Cenah candi lawangan masalah. Engke pamalingan asa urang maling naon jeung naon di jerona ge. Candi lawangan candi jandela anu cemal diteudeuna naon di bae. Maqasidna teh kadeuleu bulan. Buktikeun bae ku ari mah urang ulah bingung. Ulah bingung jeung ulah taasub. Tinggal dibuktikeun di lapangan. Ternyata teu ru'yat ulah. Ternyata 2 darjah setengah ru'yat. Iya tuh mang maksudna ge ru'yat. Sumu li ru'yatihi wa abtiru li ru'yat. Jadi ulah bingung atuh buktina ru'yat ru'yat. Sakitu bae. Namun sadarja setengah di bawah 2 darja geus sababaraha kali ku ahli da baheula can orang ru'yat. 2 darja leuwih seutik ru'yat atuh geus maksudna sakit. Moal cenah aing mah deuk 8 bae deuk 7 teh naon pikih ieu. Tamah sakitu ngan kula ngaji guruna loba dina sulam tapi hiji di Garut di Mama Ajengan Toha nyanalah baheula anu osok ngirim surat ke Bandung ru'yatna waktu masih eksis kene NU nyana lain NU ngan ngiri jadi penta guru kula kedua Mama Jazuli Cipanas yusaan terok urang tea guguru hampir ka Mama Ajengan Jazuli. Sarua darjatan Pak Aksaro make jasa. Tilu di Kubang Mama Izudin nusok nyunan rubu teh. Eta aju lain sakali ngaji nade lain cara ente. Ente mah ngaji geus tamat ieu. Dari tamat ieu. Bisa atuh lain bisa ieu tamat. Ieu keur carita geus atuh percaya we jadang ulama beres. Akur jeung itungan Amerika alhamdulillah. Akur boom my god nu aing bae. Ye jana batur mah nuturkeun sanu ngajak geus henteu. Aing bae sareng. Sakit beres. Ejeuna deuk milu bae ka kiai atuh. Ayo deuk kiai. Kiai kubaca mun kula biu kiai tanggung jawab di ayat boro-boro ragung jawab sih aing geus nyoteuing. Ngan aing mah nuturkeun ulah atuh babar kana hayu tuh kitu.
cenah loba anu ribut di masjid teh. Teu beunang dibuka tah masjid, emang masjid dunyana. Emang masjid dunyana penuh Allah sih. Cenah ribut lain ribut ngadatangkeun polsek sagala, polsek ge teu puasa. Nuturkeun nu teu puasa, polisi ge teu puasa, deung ngaisakeun nu puasa, babet geuna, pantau geun uluna. Sia kitu. Iya mah polisi lagi puasa, tulang ribut kan nyana memelindungi pemerintah memelindungi komo di Indonesia urusan agama tadi atur-atur ku nyana ipol bakos gitu ngatur soeken abak sungut na nutup puasa diamankan gusia nuzina diamankan nu puasa beda sapoe diribut kan ya kerecelina ta bupati mulai nu kitu bisa lo bupati na melindungi mengayomi siap puasa penawan pulang menepua iya sok siap siapa imun Ramadan dia mah siapa iya ini satu lupa iya pak iya di masjid itu polisi cicing dia ingin di milu lah lupa isu pak isu beres jadi aman ini mau polisi kurang tak polisi ke situ iya na gede kuno itu mau diberain di sogokan baik nyari bujur aing ye. Polisi geus kaluar tira aturan melindungi mengayomi. Kitu teh selesaikanlah masalah tanpa masalah. Woi, pagadean teh meblon. Bugu bermasalah terus. Pisan teh jelema nyeuna deui. Masya Allah menyelesaikan masalah tanpa masalah. Bogo beleumeun eta. Jadi kula menanggalkeun rebo ulah ribut ka di ditu. Kemis. Oh, mamang kemis kemis atuh. Ulah dijadikeun ribut kepasrahan diri ka Allah yang deuk ibadah. Baca nanti seragam, duduk seragam kumaha aja sih mang ngibing keneh. Aing mah geus teu ngibing, aing mah menuturkeun ulama. Sia nurutkeun Yahudi los ka ditu. Dicira di perhitungan itu ge loba ulama, ulama Golkar. Aya sia percaya ka ulama Golkar. Ya lu mah nu masih kada percaya ka ulama Golkar tapi jelema pamustungan. Pamustungan aja itu. Teh naon ye ngaji. Jadi mulai rebo nu geus kolot mah geus kudu kadedeleukeun liang kubur. Dihayal, dibayang-bayang, ulang ngahayal-hayal susu urang Lampung. Kolot atuh. Mun ngahayalkeun gadinya kene mah beres atuh. Uh. Ngajina ge nyisiran geus kolot ge. Jas mending ngora kene kolot kolot geus wisan geus wisan geus teu kudu kikituanan jasa nu ronsa nu resepna tuh dina bagus teh ge ieu ieu casingna atuh jejerona mah geus rusak geus rusak geus paku pabajikan geus disingkering sikirke ditu hapek rebo nungis kolot mengayalkan kuburan Masya Allah asana aing mal kebeli batur aing usaha geseuwe batur aing tani geseuwe bahkan usaha andapen geseuwe asana aing asal nerel yang kuburan bekare terasaan aing asa aing baik nu digolerkan teh lah. Ya aing mah kuari mah handeuk tobat ka Gusti Allah, salat-salat ku aing geus diberesan, nucan ka qodoan, puasa gitu kan. Ah, dina bulan Rajab mah aing tipi ku aing geus ditutupan. Deuk remotna ku aing geus dirapihan. Abeh ulah hesen neangan. Oh, teu bareres. Teu bisa kieu ieu nu kolot bae dong urang mah masih syahwat teh gede keneh nafsuna. Bula sabar bagus ngan ieu keur carita nu kolot.
Nesben, aing mah geus kolot deuk naon tur resepan ka dinya lah, sapira aing tah kudu boga pikiran kitu. Sapira aing atuh ieu jijieunan Allah anu engke di akhirat nyodeg di kamanakeun ku Gusti Allah. Hah? Sadar aing nemah loba jasa dosa, geus jalana tobat di bulan Rajab nu sangat diperhatikeun ku Gusti aing deuk puasa. Mulai terbo di azaman aing geus puasa, mulai ti Rajab-Rajab berawah puasa 3 bulan aing geus puasa. Kenyataanna sapoe genteu. Allah Maha Uninga kang azam aing. Ya aing teu kuat. Aing dahar, aing mah kudu gebul nginum, kudu loba. Aing di bawah puasa teh teu kuat jas. Mah aja teu kuat pas teu kuat mah anjing masyaallah. Hei ka Tanabang leuleumpangan kuat tah mah. Geuna teu kudu dahar tah mah leuleumpangan di Tanabang mah. Emang geunaan. Mata seger teu ki haji blon dan geus kitu teh. Aing puasa teu kuat, hei leuleumpangan di kota kuat. Duh. Cobalah kuari disadarkeun lantaran moal kebel deui ngagoler di jero kuburan. Urang nu mantak kudu sering ge tanyaksian nu nguburkeun supaya jadi nasehat ka urang. Aing bakal kos kitu. Dibukaan jawara tinggal jawara sugih, tinggal sugih gagah, tinggal gagah jakitu horenganna. Ieu nu milu ka jero teh aman. Jadulur makhluk manusia ahli balik kitu keneh harta. Aing deuk galobaan amal puasa aing di bulan aja. Geus ulah ka mana-mana. Imah paling kahareup deundeun kursi neuleun liwat. Waduh. Oh bener dah teu fokus kitu. Aya tipi teu neuleu. Neuleun liwat. Bah, paling keur puasa. Pan atuh diuk diareup neuleun liwat pan puasa. Kesel abah lain maca Quran maca Quran nu cangkel teu carana nu liwat teh nu putih aya nu jangkung aya deuh ya abah blon ya abah ku anakna ge dibloonkeun blon ta abah sia ngomong blon ka abah atuh abah teh puasa-puasa neuleun nu kitu atuh sia leuwih blon geus atuh kula urang nu dibloon jeung leuwih blon urang darariuk di dieu. Diamankan mata celi coba tidak sehatan ke orang jamual kama mana deyi pasti kadinya amal orang sholat puasa zakat haji puasa puasa sunah ngaji kabeh dihiji kenglek milu jeng orang kejero kubur wah nikmat jasa mungis loba amal masya Allah tenang. Tah sekadar informasi jages loba dicaritakeun nya urusan ganjaran-ganjaran nama ima ngabejaan nurutkeun hisab qot'i sulam munairin Rabu tanggal hijina ulah diributkeun bisa ya nu Kamis pamarentah mah Kamis didele ieuna non malam 27 na malam Salasa urang mah ieu mun rebo malam Senin rebo-rebo Kamis Jumat Sabtu Sabtu Minggu Senin Selasa rebo Kamis Jumat Sabtu Minggu malam Senin.